roti bae ngerumbahan embung. Aing bae ngumbahan. Dahar be aya ngumbahan embung. Oi, udah oi. Nanya tahu aing nunggu saya betian dijual kowe. Wah, asalnya itu tuh tahu aing tuh sebetian. Kok tahu aing masak itu aing yang ngantak pulang. Mana yun yang tak pulang tahu na yun? Aku nak dijual koin kamar real. Kira di mana yang nantang kurak? Gede yun. Masih ano lang yun, sabahin ng nantang kurak. Oh. Ya si Saeng biasa nak di kebun dangder ya mau baik. Kalau saya ini tangkal jauh. Tangkal jauh ngus dantap pun koy. Bayang urusan dangder ya mah. Ya si Saeng di kebun dangder biasanya di kebun dangder. Aing nak neangan si Saeng tangkal jauh lah. Ya eta si Saeng tangkal jauh. Kan aing balik jas. Kata pona kenal. Nge aing jauh siang ke udah nya Seng. Kenantang kulak site. Bae ka pasar Seng. Babare site. Ini beli mah rese. Mama rontok tidak sia. Seng dijualkan yang jauh. Seng nantang kulak jauh aing boga tuh babaturan. Cowoknya bohong ka deu. Nah ya siti wo ka deu. Ku yang caran tangkulak jauh na. Jatah berapa ka aing? Diberi jatah ku yang 2.000. Ini 2.000 menang naon 2.000. Menang dong beli permen tepuk-tepukun ge sobo. Bea kamu teh ditempukun ku siapa? Oh, ditempukun bae mah. Mau beak-beak. Atau itu beak ku siram kena Saeng. Nggak Saeng enak yang tangkulak kala asana si beke yang melihat tahu. Oh, pe bisnis di Vario. Atau ayah nu ngajol cau ka di hiji ka aing. Pasar mah geus rame yeuh. Orang nu hiji-hiji acan ieu nyang. Biasana aya di dieu manehna. Ku jelema lewat-lewat acan. Nawaran bae paling dibeli ku aing. Sana itu si beke ku yang samperkeun lah. Nah, saya tangkulak aya di dia. Tuh anak aya nu ngajual cau. Gak cocok aing keur bahan yeuh. Can nu ngajual cau siti. Terus Saeng kerenangan tangkulak cau nak dijual cauna. Apa ka dieu? Sedang tangguan si Saeng sedang lewat. Mere jatah beras ya tangkulak aing. Apa aya jatahan? Mang jatahna asal murah bae ka aing. Si tangkulak yang murah bae, tangkulak mah harus mahal lah. Itu mahal gila lamun anu meuli, lamun anu meuli mah cau aing baruruk. Angwan bae kadang si Saeng kadi lewat. Cau aing geus teraang tinggal nean tangkulak. Cau aing geus anggeus wae ieu mah nean tangkulak. Nya eta si titana anak nyangankeun aing tangkulak cau. Gablek duit jeung malam mingguan. Jual bae ku aing takal cau murah ge. Penting jadi duit. Tak kenalan dong. Masih kerenangan tangkulak Saeng. Aya tangkulak cauna. Tuh Saeng jelema ge aya tuh di dieu. Nawarkeun Saeng tuh kali itu tuh. Tangkulak si anak wani mayaan raha. Keren bae ku aing cauna aya beberapa ge. Mahal-mahal bae aing mah. Yang dijual deui. Terus ku yang bohongkeun kabeh 1 juta. Aya mampu mah. Bapak, cau dijual be 1 juta Seng. Jual deh jeung tanah-tanah ka aing. Tangkulak mah namun tanah yang dijual mah. Namun sih beranina beradoet. 200.000 borong kabeh paling ka dieu. Edan 200.000 menang bakso dong tangkulak. Terus taikeun deui saeutik mah tangkulak. Ceuk dijual berapa ka tangkulak Saeng? Nawarna 1 juta, nyana nawarna 200.000. Anu menang jeung meuli bakso.
sia ge Siti beak. Geus kieu BCN ku aing dibayaran 250. Daek Joko terek sabodo. Ada waruruk cau sia. Ku seeng geus naik hargana 50.000. Geus seeng. Atong geus geura cokot tuh cowok aing daripada baru. Geus tangkulak tah cowok aing geus jalan tah tinggal cokot be. Geura duit naulan ka dieu. Malam mingguan yo. Di mana ge cau heula, karak duitna. Nah, datang di mana? Kau hendak disurvey heula. Oh, di situ tuh tinggal cokot be tuh di situ. Tinggal ngaruan doang tuh di situ. Kita aing cair ya makedeng. Bisnis cau cair ya, aing bisa malam mingguan penting ya. Tak ulah tuh cokot tuh cau aing di situ tuh. Cokot ayo atuh. Atuh mas saya tuh cokotin aing. Aing jadi malam mingguan sore. Ya kasih aing kamera jatah aing mah. Aing nangguan di imah bae. Ya tinggal nyokotan doang dah. Kan takut sia. Minta dolan ya dendek. Yo cau marontok aceng. Cau aing mau nukar huru. Gagal ngajual cau aing mah. Ge resepen ka cau aing mah rontok. Ieu cau jadina berapa duit ieu? Sama 250.000. Karuan tangkulak. Langsung bae yo. Duitna yo. Jadi aing jeung malam mingguan ye. Jatah kasih ti 2.000 ya mah. Duit aing lobak cenah ya mah. Aya anu cair cau aing nangguan kebel amat. Geus cair mah. Beda jatah 2.000. Nongol sial kasih seeng. Beda jatah 2.000. Kuing mah si Siti pasti disaung. Aku jangan baik kemana baik. Ya diajak subuh nak waing. Kan tadi di dia bae nangguan sia seeng. Tes ya 2.000 yo. Ibu teu beli baso-baso acan. Basona apa duitna? Coba Nalah. Oh, jeung beli bibit. Anu urusan mah kebon doang. Di urusan. Laku jauh sia. Aku ingin diberi baso na yo, goceng. Ayo, urang beli baso yo. Kemana dia? Ini hitung ditilan ya, besi tangkulak bohong. Tuh, di harap kayak tukang baso tuh. Ini mesen tuh saat subuhnya. Kita tongkot lah lu si hayang baso. Baso goceng yuk. Goceng. Tuh kaplak cok. Cabai aing tuh, akan tuh. Wah, mana mang? Kok usia tabaso? Cia bucia. 10.000. Wah, amat lah. Kamu mau 25 biasa. Jauh-jauh doang deh. Turun, yang penting mas abah. Kerupuk kan sih? Kerek kerupuk mah. Panas lah. Ini mah memandahar ya ayah. Kerupuk hijau lah. Lagi dulu lah.